Rek nyobaan dahareun tong samcong jeung limocow ya teh besti. Ameh kuat keur ngalawan Hakim Roda Mas. Tah ieu urang posisi aya di TKI 2 nya. Jadi di dieu teh ngajual makanan ala Chinese food gitu tapi nu geus pasti halal nya besti. Tah ieu favorit urang mah nya comfort food besti, ieu teh ngaranna teh tahwa atau kembang tahu. Aya oge ngaranna teh ceh huntiao, lain huntu bestinya huntiao. Bubur ketan kacang beureum jeung hun kue cek urang mah eta teh eusina teh nya urang ge menebak-nebak sih. Aya oge biji salak anu disiram make gula merah jeung santan. Jadi ieu teh nya dimakan teh jeung es besti ngeunah pisan cek urang mah nya seger di mulut teh lumer-lumer kumaha kitu. Talamun ieu tausuan ngaranna teh nya buciai tapi ngeunah ieu ge. Talamun bapau ieu favoritna bibilung besti urang ge resep pisan bapau mah nya. Roti sarikaya pokona rotina teh lembut pisan geus kitu teh aya coipan nya ieu teh makanan khas Kalimantan Barat. Tapi di dia bapauna asli moal gagal besti, rotina teh lembut geus kitu eusianana oge loba nya. Lamun bapau mah urang mineng pisan jajan besti, tapi lamun cehun tiau terus teh tausuan anu kararitu mah urang kakaraeun nya ieu teh nyobaan. Terus geus dilah hayang nyobaan coipan urang teh nya ti basa eta besti karena pernah heboh teh si coipan teh ternyata eusina teh bengkoang jeung sayuran dicocolkeun kana saus asam manis gitu besti. Jadi rasana teh cocok cek urang mah nya unik. Jajanan comfort food ieu teh di TKI 2 ngaranna teh coipan 85 Hengli.